Sudah ibu mau lagi masak, lagi nyapu, lagi nyuci, dipanggil ku salaki samperkeun insya Gilang bara bari mawa cai segelas acan mah bisi salaki hayangan nginum ibu teu kudu bolak-balik ka dapur nyuguhan cai segelas ka salaki teh gede pahalana. Ieu mah sabotol mun dikana gelaskeun bisa jadi 2-3 gelas sagelas suguhkeun ka salaki ibu menang pahala sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat. Alhamdulillah. Pernah teu ibu salat sunnah 200 rakaat? Suguhan cai ka salaki segelas 200 rakaat pahalana. Sagentong cek si emak di tukang mamah yang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna coba. Eta mah nyungkun rek di banjur meureun salaki teh. Taat dan patuh kepada perintah suami itu pun ada batasannya. Selagi perintah suami tidak melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun perintah suami ketika melanggar aturan Allah dan Rasulnya, ibu tidak ada kewajiban untuk patuh dan taat kepada perintah suami yang seperti itu. Kaduana dawamul hayam min zaujiha. Istri yang soleha itu ibu yang mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami. Loba kaera kasalaki harusnya bisa istiqomah, bisa menjaga rasa malu itu seumur hidup sampai akhir hayat ibu. Ieu mah era kasalaki keur anyar panganten we wungkul. Bahasa kasalaki nyebut lagi meni papah. Salaki ka pamajikan mamah. Padahal ai papah teh lempang, ai mamah teh dahar. Jadi lamun papah mamah teh dahar bari lempang. Lamun papih jadi mamih, lamun apih jadi amih, lamun emih jadi bihun. Kaciri pak biasana taboroso teh boga anak hiji, mulai kurang sopan ka salaki, nyebut lagi bapak sia. Aya siaan. Akhirna salaki ke pemajikan ge nyebutna emas sia. Leres kitu. Padahal ada aturan Allah dalam Al-Quran. Dawuh Allah Bismillahirrahmanirrahim. Qulu qawlan kariman, qulu qawlan layyinan. Ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Matak cek kangjeng Nabi wala tuqabi, ulah sok siling hina. Salaki teu meunang ngahina pamajikan komo ka salaki. Harus saling memuliakan. Ieu mah teu kaop keheul saeutik ka salaki peda hideung salakina ka mana sia poe. Cek salakina kacai burayut. Tah ieu teh bibit panyakit. Rek ancur rumah tangga teu kudu urusan warisan. Teu kudu urusan gede. Ku siling singung model kitu unggul bisa jadi ancur rumah tangga. Salaki terido disebut roromeheun, pemajikan marah disebut buhangseur, akhirna ribut pecah rumah tangga, anak acak-acakan, nauzubillahi min. Maka kembali kepada aturan Allah dan Rasulnya. Islam mengajarkan tata krama akhlak yang baik, minimal diawali dengan bahasa dulu. Kasalaki basa akang lamun sare ulah nekang lamun akang keur hayang sumerah diri kumaha akang. Akang sopan kan bahasana bagus. Apa bapak, umi, abi, ieu bapak sia masia haju pander we ribut nauzubillahi min dzalik. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, yang ketiga, istri yang solehah itu ibu, kata Nabi yang diceritakan dalam satu hadis yang diriwayatkan Siti Aisyah radhiyallahu anha, wa ardun nafsiha alaihi inda naumi, istri nu solehah mamun rek sare pasti nawaran kalau jadi salaki. Ibu sok nawaran tara. Boro-boro. Ibu-ibu tadi tawaran gak di korehan wae. Tawaran bisi salaki pohon, malum balik gawe capek. Aing si tawaran mah arek dipake rek henteu kabodo. Ieu mah ulah nawaran ka salaki ti dehem nepi ka batuk cicing we. Gilang bara apal kana dehem salaki, lamun salaki dehem na panto hareup. Oh hayangan ngopi. Mun dehem di dapur hayangan ngawadang.
mun dehem deket panto kamar sing apal oh ieu mah hayangan Yahudi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita sedang memperingati diisrokan dan dimi'rajkannya manusia yang paling dimuliakan Allah, manusia yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi disebut lagi Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Di tahun itu terjadi beberapa kejadian yang membuat hati Nabi sedih, bahkan terkenal dalam sejarah dengan nama Amul Huzni, tahun yang penuh dengan kesedihan. Sedih na Rasulullah nomor kahiji, Nabi ditinggal oleh istri tercintanya, lain ditinggal kabur, ditinggalkan maut. Kunaon Kangjeng Rasul Nabi kasadi ditinggalkan ku Siti Khadijah? Karena Siti Khadijah adalah istri yang sangat solihah. Makanya Kangjeng Rasul sedih ditinggalkan ku Siti Khadijah. Ayeuna sim kuring naros ka ibu-ibu, ibu maaf lamun misalnya ibu maot ti heula, kira-kira salaki ibu sedihun apa atoh kan? Ini mah nggak jawab atoh kan? Berarti ibu rumah can siga Siti Khadijah, betul. Maka contoh akhlak Siti Khadijah, insya Siti Khadijah malamun Kangjeng Rasul bade berangkat ke mana wae digeneng ku Siti Khadijah karena lawang panto hareup. Sandalna dipangyandakeun, sorbana dipangyandakeun, lamun rek berangkat salat, rek berangkat dakwah, sorban geus disiapkeun, bajuna, ituna, pedangna, sagala rupa disiapkeun ku Siti Khadijah. Ibu kitu teu kasalaki. Tah hiji kanyahoan penyakit teh. Lamun salaki ibu seorang pegawai negeri sok mawatas, sok make sapatu, pangsemirkeun sapatuna, teuneun tasna sok bawa teuneun dina hareupeun lawang panto, gendeng salaki ibu, insya pan salaki abdi mah tukang tani, sok mawa naon, bawa pacul, pangmawakeun paculna. Rek berangkat salaki urang rek aktivitas, doakeun heula, iringi dengan doa. Bapak didoakan guminya sing berkah selamat, sing sehat, sing nyandak artos nu seueur, nyandak rezeki nu seueur, uih damel sing hasil maksud, cek salakina alhamdulillah hatur nuhun mi, didoakan gumi atau salaki bunga hatena. Ya mah boro-boro ngadoakeun salaki. Salaki berangkat ge angger cicing we dicuekin. Aya nu kitu aya. Bahwa meliwat harapan salaki menibari dongko punten ngiring langkung cek salaki namanya sopan pemajikan aing mudahan we sing salilana ai borosot karak boga anak hiji geus mulai leungit sopan liwat harapan salaki boro-boro punten gajleng di lengkahan. Kadang-kadang mun lawang panto mah komo di korehan make suku cokor ta cokor. Keranyar panganten baheula dangdan meuni rapi meuni siga bidadari hareupeun salaki. Ayeuna mah keur ngaji we keur ondangan rapi teh rek jalan-jalan meuni gaya kabeh perhiasan dipake lebah nyang hareupan salaki nu ngabela dunia akhirat keur jadi pamajikan anger make pakaian sebrat sebrut teu parugu. Senal jepit sabelah beureum sabelah hejo. Anrok meuni geus belewuk, utang nu hiji pegat. Hiji disambung paneti, buk boro-boro ditiung ramig-big, salaki balik gawe kapanasan di jalan ningali pemajikan tika jauhan langsung baca ayat kursi Allahu la ilaha qayyum. Parasana mah lampir bener beuna bener. Ai di deukeut-deukeut ning pamajikan aing cenah. Rasulullah kalau pulang dari mana-mana Siti Khadijah menyambut Nabi. Ia morek datang calon besan, imah dicet, dibagus-bagus, jalan dirarapi. Lebah salaki nu kerja aktivitas keungan nafakahan anak pemajikan teu disambut-sambut ajan. Kilang bara sore teh geus dangdan rapi, caligna bangku bari maca tasbih, panto hareup geus dibuka. Umi cek anakna rek ka mana geus dangdan wancik kieu. Mereka bandara. Mereka jemput bapak ke sawah, saya emang di bandara, di sawah aya kapal.
teu biasa beureun teu biasa dangdanan bengong anakna balik sakola ningali indung dangdan sore-sore umir ngajebut bapak sia baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Baca tasbih na menang ganjaran geus beres salat asar geus nyiapkeun cai di mana salaki balik besirek eta ieu caina besirek ibak terus disiapkeun di kamar mandi ibu solehah pahalanya besar dari Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal. Datang salaki dicium pananganana ibu cium tangan ka salaki menang pahala sarojeng nyium hajar aswad alhamdulillah. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung hajar aswad. Sug-isug salaki rek ka sawah meureun manggul pacul kaluar ti dapur anakna rek berangkat sakola cek indungna neng ningali hajar aswad teu cenah. Cek anakna itu mah manggul pacul cenah. Hajar aswad manggul pacul. Cium pipina Siti Khadijah mah kitu ka Rasulullah geus cium tangan teh cium pipi. Da gede ganjaranana tuh cium pipi salaki teh ibu menang pahala sarua jeung sedekah kuda 140 kuda sabelah. Dua belah 280 kuda disedekahkeun ku ibu. Sedangkan harga kuda hijina paling leutik paling jorek 15 juta. Kalikeun 280 kalikeun 15 juta sabaraha duit? 3 miliar kurang leuwih. Masya Allah ya Allah ya Karim gede horeng pahalana. Makanya salaki balik di mana-mana ibu nangtung hareupeun lawang panto dadahan salaki pak kuda pak kuda cek salakina hayeungeun pipi aing cenah da ngaji salakina ge atuh apaleun kana pahalana. Ayeuna bapak gede pahala nu boga pamajikan salaki ngajima pamajikan komo malam Jumaah mah ganjarana sarua jeung maehan Yahudi 70 Yahudi. Lamun urang rek ngahajakeun maehan Yahudi kudu perang ka Israel. Kadang-kadang katembak manten buat. Nu boga pamajikan mah eta we balik salat Isya malam Jumaah sok pamajikan tawaran salaki pak maehan Yahudi moal gitu. Cek salagina hayu mi siap setar jam 10 junggal 70 Yahudi para rae meme subuh salaki kokoreh deui mi nyakekan Yahudi deui yuk cek pamajikanna mikir bapak sur tadi can dikubur kabeh cek 70 atuh Yahudi jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kangjeng Rasul sedih hatinya ditinggal Siti Khadijah karena Siti Khadijah adalah istri yang paling dicintai Nabi karena kesolehahannya. Siti Khadijah itu seorang janda kaya raya, usia 40 tahun dinikahi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Saking kayanya Siti Khadijah, sepertiga kekayaan Mekah itu milik Siti Khadijah. Saking kayanya. Bahkan dari luar kota Mekah pun ketika mereka berbelanja dagangan ke Siti Khadijah, saudagar paling kaya di Mekah. Ada orang yang mengatakan bahwa Nabi Muhammad itu matre menikah dengan Siti Khadijah karena melihat hartanya. Nauzubillahi min dzalik. Tidak seperti itu. Karena Siti Khadijah yang melamar Rasulullah, bukan Nabi yang melamar Siti Khadijah. Siti Khadijah tertarik dengan akhlak Rasulullah karena Nabi adalah manusia paling dimuliakan Allah. Sebelum datang perintah Allah untuk menyebarkan Islam, akhlak Nabi dari kecil terjaga sampai dewasa. Subhanallah. Doa akhirnya kapincut Siti Khadijah, makin hari makin mulai berasa di hatinya mencintai Rasulullah. Akhirnya dilamar Kangjeng Nabi, ditampi, akhirnya ditikah ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beres we nikah, cuma cek Siti Khadijah, ya Rasulullah silahkan ambil semua harta saya, pakai semua harta saya untuk li'i'la'i kalimatillah, untuk berdakwah, mendakwahkan agama Allah Subhanahu wa taala. Iya saking bagirna Siti Khadijah.
semua hartanya dipersembahkan untuk agama Allah, semua hartanya dipakai berjuang untuk membela agama Allah Subhanahu wa taala. Cing kira-kira di Pasir Lame aya moal awe siga Siti Khadijah. Insyaallah mudah-mudahan akhlakna hararade siga Siti Khadijah, amin ya Allah ya Rabbal. Yang kedua, Kangjeng Rasul sedih hatinya di saat itu, di tahun itu ditinggal oleh paman tercintanya. Siapa? Sayyid Abu Thalib. Sayyid Abu Thalib, paman Nabi yang mengurus Nabi dari usia 8 tahun sampai Nabi mendapatkan risalah, nepikeun kangantun kenana eta Sayyid Abu Thalib. Nu leuwih miris ka Rasulullah, nu leuwih sedih kana hati Kangjeng Nabi di saat sakaratul mautnya Sayyid Abu Thalib, ku Rasulullah ditalkin titah maca 2 kalimat syahadat. Sayyid Abu Thalib tidak bisa membaca 2 kalimat syahadat. Cek Kangjeng Nabi, mamang geura ucapkan la ilaha illallah. Sayyid Abu Thalib terkunci mulutnya. Mamang geura ucapkan la ilaha illallah. Sayyid Abu Thalib masih tetap keyakinannya seperti keyakinan yang dulu. Akhirnya Kangjeng Rasul sampai kamenta ka Gusti Allah, Gusti izinkan saya untuk bisa memberikan hidayah kepada paman tercinta saya. Allah jawab dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Allah wala muradi, Muhammad, engkau tidak bisa memberikan hidayah walaupun kepada orang yang paling engkau cintai, walakin Allah, tetapi hanya Allah lah yahdi, yang bisa memberikan hidayah, itu pun man yasha, hanya kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidayah ini mahal, saudara. Makanya Allah saking cinta dan sayangnya kepada umat, kepada makhluk, kepada manusia yang beriman kepada Allah, Allah sampaikan dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa. Ini yang disampaikan Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah sekali-kali kalian mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Jaga iman Islam kita, jangan sampai rusak, jangan sampai batal, jangan sampai putus di tengah jalan. Iman Islam kita harus terbawa sampai kita masuk nanti ke akhirat, amin. Karena manusia ini kan terbagi dua, Bu. Ada, Pak, sebagian manusia yang awalnya baik, ujungnya jelek, su'ul khatimah. Ada yang awalnya jelek, ujungnya baik, husnul khatimah. Ada orang awalnya baik, sholatnya rajin, puasa osok, ibadah haji entos pernah, punya harta di zakatan. Di akhir hayatnya ada yang terpeleset akidahnya. Ada yang imannya lemah, yang pada akhirnya terprovokasi oleh akidah-akidah sesat. Maka ayeuna punten Kang, di wilayah Bogor geus sabaraha jalma nu ngaku jadi nabi palsu, padahal mereka bukan orang-orang bodoh, mereka orang berpendidikan tinggi, tapi berani mengaku menjadi seorang nabi. Nauzubillahi min. Ya Allah ya Karim, jaga iman kita, jaga Islam kita, jaga ihsan kita. Ada orang rajin ibadah di masjid kadang mulai nambah bedug. Asik. Iki bedug gimana nih? Ciri khasnya ya, iki bedug.
Sarua jeung bedug sarua. Wah. Ya, saya minta khusus ibu-ibu tepuk tangan khusus ibu-ibu silakan. Ya, terima kasih ibu-ibu. Percis anak TK. Cek bapak-bapak hadena aing teu melu emprak. Ya di mana nu bedug emprak kan ibu. Bapak dititah. Ya pukul bedug aya elbuna teu sembarangan. Lamun di Bogor Pak, Allahu alam sami teuing teh jeung di dieu. Lamun zuhur, asar, isya pukul bedugnya 4 kali. Sedikit. Tos 4 kali. Itu teh isyarah kepada rakaat salat. Jumlah rakaat salat zuhur, asar, isya 4 rakaat. Matak 4 kali tabuhan. Lamun maghrib cara tadi tak awalna panjang ujungna 3 kali. Lamun subuh awalna panjang ujungna 2 kali. Ieu macan bisa nabuh bedug main beladung wae. Aki-aki rek nabuh bedug direbut panakolna. Weuing nabuh bedug ge dah. Aki-aki nabuh bedug kan ieu moal. Aki-aki carekan ku budak ora asup ka mushola. Ai nakol bedug sadaekna. Ibu-ibu keluar kabeh dah aneh bernabuh bedugna dah jelema gelo ngadulang subuh-subuh sebut teh jelema gelo naudzubillah ibu aki-aki ngoloyor asup ka masjid ngahurungkeun sapeker rek adzan da ulah nabuh bedug karak kahurungkeun sapeker karak nyekel mik-mikna direbut teh wae uing adzan kieu dah geus diuk aki-aki mah diuk aki-aki di juru ai kuleuweung teh adzan Allahu akbar Allahu akbar cek agi-agi teh budak teh ngeunaheun adzan mah anak saha ieu ditelek-telek ku si aki ngan aing nyeri hate cenah disepak dia diuk deui aki-aki ka juru ayo we ke keleuweungan asyhadu an la ilaha illallah eta aki-aki ti diuk nepi ka hudang ningalikeun budak nu keur adzan panasaran beranak saha ku ngeunah ieu sorana ngan aing nyeri hate disepak diuk deui ka juru ai lebah aya ala sholah panjang teuing poho kana tungtungna hayya ala sholah agi-agi hudang jang nih hayya sholah akbar orang kawalat serta ku agi-agi matak singgah hade kakolot ka guru kudu sing tawadu insya tadi tiapan ridho Allah untuk seorang istri ada pada suaminya, ridho Allah untuk seorang murid ada pada gurunya, ridho Allah untuk seorang anak ada pada kedua orang tuanya. Bayangkeun kolot urang mangandung indung urang 8 bulan baheula leres ibu kereuneuh capek teh bu ngalahirkeun nyeri teh ning kereuneuh deui atuh inilah ibu-ibu loba ngabohongna ongkoh capek nyeri pelenung deui komo usum nyiram penyakit dararatang ningali sangu bau nepos salaki izin da pamito haliwat asayang utah ningali duit mah anger we melotot can pernah saumurna ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewak kana duit can pernah ciri eta teh penyakit tengah peuting ngahudangkeun salaki pak kerek wae ngacah boga anak geura hayang naon mi peuting-peuting kieu pais karpet sekalian kudu sapatu gitu kadinya ningali pamajikan keur-keureuneun karunya subhanallah perjuangannya berat komo usum geus rek bulana sare geus teu puguh rarasaan langkarak begah
nangkuban sieun betus ngigir kos ngalahun naon buah. Masya Allah, maka abi pernah iseng naroskeun ka istri nih ai kereuneuh capek abi lamun hayang nyaho capena kereuneuh talian dulang na beuteung. So hayang nyaho salaki nalian dulang na beuteung ulah 9 bulan sabulan mah teu bengkung awak urang mah. Ka masjid dipake, ka sawah dibawa, ka pasar dibawa. Sabulan bengkung, pamajikan 8 bulan alhamdulillah. Mata kudu sinyaah ka pamajikan teh insya. Apalagi di saat mau melahirkan, taruhannya nyawa. Tidak sedikit ibu-ibu selesai melahirkan meninggal dunia. Makanya salaki setia ka pamajikan teh lemah dia berikan motivasi, berikan dorongan, minimal pamajikan rek ngalahirkan salaki aya gigireun pamajikan. Laras Bu. Ibu atoh teu lamun rek ngajuru salaki ngadampingan ibu. Tuh minimal salaki bisa mantuan ngadoa. Ajaran ti mana juga ajaran. Ibu nu ngahajeun mah dari keluarkan anak ai salaki ngahajeun keluarkan naon. Ibu nu ngahajeunna salaki angkat pandangan auzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Hana waladat Maryam, Maryam waladat Isa. Ukhruj ayuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud. Brosot teh lahir mabeurang ngajampe ceuk mabeurang manu ngajampena. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Juring jingkir setan nyingkah wa jurag wa jurig wa kunta wa kunti wana wani wau matak wani oge wau. Bukan karena benteng ibu. Pan bapak nang adanan geuningan. Bebeja kama berang mah urang adanan heulanya mahnya. Oh jang sok adanan kadinya. Ai kuluwung teh adzan Mekah. Allahu akbar. Allahu akbar. Coba berang ning adzan Mekah jang. Muhun adzan Mekah mah. Aya keneh jang nu sejen aya mah adzan RCTI. Kumaha cenah adzan RCTI kieu mah. Allahu akbar. Allahu akbar. Cik mah beurang aya keneh aya mah adzan Indosiar. Cok mah yang ngadengi ieu mah ajan Pasir Lame. Kumaha Allahu akbar. Allahu akbar. Apunten pangarsa piraku Cilame nu adzan siga kitu. Eta mana Indosiar aki-aki keur adzan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ridho Allah untuk anak ada pada kedua orang tua. Bapak orang kasbil halal ti isuk meletuk nepi ka berang meletak nepi ka sore meletek nepi ka penting meletik deui. Kadang-kadang aya bahasa aing mah baheula saregi di parentahan, saregi hareupeun di emperan-emperan toko ngabelaan anak jeung pamajikan usaha ka mana-mana. Ku hayang anak jadi anak nu berhasil di ka madrasahkeun, di ka pasantrenkeun, di ka sakolahkeun nepi ka jadi sarjana, nepi ka jadi ajengan. Perjuangan orang tua tidak pernah ada batasnya. Kasih sayangnya kepada anak tidak pernah ada batasnya. Kenapa? Cinta dan sayang kepada anak. Tinggal kita sebagai anak bagaimana caranya memuliakan orang tua kita. Biaya kalau dihitung mungkin miliaran yang diberikan orang tua untuk mengurus kita sampai dewasa. Setelah jadi orang kaya lupa dengan orang tua. 5 tahun jadi milioner, jangankan ngasih apa-apa ke orang tua, silaturahmi gente. Akhirnya Allah terridha, ku Allah dicabut lagi hartanya, usahana bangkrut deui, miskin lagi, kerek lagi, geus miskin karena ingat ka kolot. Nanyakeun ka pamajikan ti beuting ni cenah ieu urang sabaraha taun teh nyaba ka abah ka emak. Jeung pamajikan tukang anak urang nu pangleutikna 5 tahun tuh umurna urang teh 5 tahun salama jadi jelema beunghar can pernah nyaba ka kolot.
cenah bisi urang miskin teh kawalat ku kolot isukan mah urang nyaba mumpung akar ngebuka akang boga ongkos sabaraha duit boga ongkosna 20.000 keur 20 miliar baheula poho ka kolot tinggal 20.000 karak inget sakitu ge alhamdulillah cek babajikan atuh hayu isukan tuh aya cenah beas 2 liter bawa cek salagina aya anak 7 dibawa kabeh aing ngendong saminggu dasar kolot leher tali aisannya we ka anak sugan digoblok-goblok ditangkurak tangkarik ta anak dan henteu sakieu kolot mah ngomongna ka anak aing mah abah mak mati bala ge lain hayang dibere ku anak nempo maneh geus waluyan nempo maneh geus bagja ge rumah tangga geus atoh kolot mah sakitu kolot ngomongna ngan cek abah ge kade poho geura daftar ibadah haji geura zakatan ta harta maneh tuh keur dibangun masjid geura jariah tuh anak yatim fakir miskin deket imam maneh geura kadinya beras sumbang geura bere geura jariah geura sedekah panteng awaro ka abah Allah terido dicabut ku Allah ayeuna ngan maneh masih diberi kesempatan ku Allah masih dihirupkeun keneh sok geura usaha sing bener niatan sing bener sing bersih dina hate di mana geus boga bana diboga harta deui buru-buru sok geura zakatan kaluarkeun hak batur kolot kunyaah karo jadi anak masih seperti kitu keneh bae maka pantas ku Rasulullah 3 golongan manusia diancam masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Jangankan masuk surga, ngambil sesengitan surga ge moal dipasian ku Allah. Ini ancaman Nabi. Moal disebut ka surga saha hiji akul walidain, anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Nu kaduana mudminul khamra, orang yang setiap hari yang setiap waktunya minum minuman keras sudah menjadi kebiasaannya sampai meninggal tidak pernah tobat kecuali mereka yang ar-rujumu ilallah kembali kepada Allah bertobat dari dosanya kata Nabi at-taibu minadz-dzambi kaman la dzanbalahu orang yang bertobat dari dosanya sebanyak apapun dosanya tobat ke Allah akhirnya diterima tobatnya kaman la dzanbalahu mereka seperti tidak pernah berbuat dosa bersih dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal. Makanya ada yang husnul khotimah awal nama tukang bobok, tukang tarok, tukang ngorojokan liang orok, tukang mukaan telian rok, pegawaian maksiat kabeh dilakonan tapi satu saat terketuk hatinya mendapat hidayah dari Allah deket jeung para kiai mulai ngiring ngaos kemana-mana hadir mulai banyak zikir, banyak berdoa, banyak bertobat kepada Allah bahkan keur di maut kena ge keur zikir ka Allah keur eling ka Allah Subhanahu wa taala husnul di Bogor mah gambaran suul khotimah teh kieu aya rumah sakit di Bogor kota ngaranna RSJ rumah sakit jiwa beusina jelema gelo kabeh eta lamun tanggal 17 Agustus dokter sok nyieun hiburan jelema gelo dibudalkeun ka lapangan digiring di tamaren bola karena ge jelema gelo iya tuh bola seling sundul tianggul di merag-merag lompat ka mana we daek abdi jeung babaturan teh keur zaman di pesantren di Bogor sok arulin kadinya nonton jelema gelo main bola resep we gitu naroskeun ka dokter cete dokter kunaon jelema gelo titah marain bola atuh nu bener we main bola mah cek dokter nyeun hiburan setahun sekali memperingati kemerdekaan Indonesia nu kaduana cek dokter hikmahna ke sok lumayan anu cager hiji-hiji ai kanyahoan cagerna cete kumaha atuh dites heula ku bapak teh sembarangan beres main bola keur ngaresang keneh dipanggil hiji-hiji kamu sini saya Pak iya duduk diuk hareupeun dokter dites ku dokter nunjuk karena irung ini apa pipi Pak gelo keneh bawa ke tukang di sel deui ke petugasna lebah nu kadua ku dokter dibalikeun dokter nunjuk kana pipi ini apa hidung Pak sarua gelo keneh bawa deui ka tukang lebah nu katilu geus cempelu hadeupeun dokter geus nempukeun beungeut dokter molotot cek dokter ini apa hidung Pak wah cager cek dokter ya ini apa pipi Pak ini ya mata tuh Pak ini mana nyaho paduing mah sok mikir Pak makin harus mikir tah Pak mikir mah make ieu aing nunjuk kana tarang cek dokter ieu naon bujur Pak eta suul khotimah teh awalna kosnu ujungna kacaletot nauzubillah min pintar itu orang tua pintar itu guru pintar itu suami
Borosot anak lahir salaki ari dinya nyaah kalau jadi anak didampingi istri diadanan cepil belah kanan komatan cepil nu belah kiri selesai diadanan di komatan kunon sila anak lahir ku diadanan di komatan baheula Kangjeng Rasulullah keur incukna lahir Rasulullah anu ngadanan anu ngomatan makana nepi ka ayeuna sunnah hukumna di mana anak lahir diadanan cepil belah kanan komatan cepil nu belah kiri. Selesai tidinya 7 hari disaprak lahir cek Kangjeng Nabi ayyuh sina ismahu wariskan nama yang baik ngaranan eta anak nu alus ngaranna sesuai dengan syariat Islam ulah sampaikan aing ngaku Islam aing agama-agamana Islam tapi ngaranan anak geus teu sesuai jeung ajaran Islam ieu tibalik da baheula mun rek ngaranan anak teh pan sok naros heula ka ajengan ka kiai ka kesepuhan abah cerek ngaranan anak kudu saha ngaran anak abdi ieu pada iku kolot mah ku guru mah dihitung heula teu sembarangan mungkin dicenah tina nami anbiya mursalin ngaran para malaikat ngaran para sahabat tina Quran mangga tuh anak abah ge tina Quran tuh ngaranna 7 anak abah lalaki kabeh saha ngaran abah nu kahiji bismillahirrahmanirrahim teh panjang amat panggilanna sahabah Ohim ieu bah nu ka-7 wairil maghdubi alaihim waladdallin panggilanna Dolin pagawean odol jeung ulin abah majang mun rek ngumpulkeun anak teu kudu dipanggil hiji-hiji tinggal kieu we al-fatihah kumpul kabeh tina Fatihah beureuh ai torojol teh ibu-ibu anak ece tu awe tina Quran sangaranna ce Siti Syaiton tina Quran ge setan mah ulah ieu mah ngangaranan anak sadaek-daek sakapanggihna sangaran anak ece tuh anak ece mah awewe itu tina bahasa Arab sangaranna Siti Migropah kenanya heula ka Kiai Migropah teh naon ai pas nanyakeun Kiai ai Migropah naon hartina gayung itu boga anak Siti Gayung Kang anak urang teh geus 7 poe can dibere ngaran rek saeu ngaranna deuh atuh ala kadar ngangaranan mi kumaha urang we poe naon lahirna poe Rebo jam sabaraha bada asar cuplak puseurna jumaah atuh geus sarbo lain kitu lalaki mah awalan ku ngaran Muhammad awewe awalan ku ngaran Siti tafaul ngalap barokah tina asma Kangjeng Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi selesai diwaris nami cukur rambut bari dimarhabaan ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika dicukur rambutnya digunting setik-setik eta rambut menang motong ulah waka dipicen timbang perkirakan lamun ditimbang karena timbangan emas misalnya ayah sagramen ayah rezekina canak artos misal sagram 600.000 ambil uang 600.000 mangga jariahkeun tukang masjid sodakohkeun ka murang kali yatim ka fakir miskin ini akan jadi doa untuk anak kita yang baru usia 7 hari anu rambutna tadi beres dicukur pandi orang mau baheula istri marhaba nyunatan anak marhaba nikahkeun marhaba karuhan malam Jumaah masjid pinuh kun marhaba alhamdulillah ayeuna masjid geus bararagus sampai keur geus tiap arah dipasang di luhur nu marhaba na nu teu aya di pasantren we nu marhaba teh barudak santri di masyarakat geus mulai setik-setik ngenoran tapi anger pasukan inti maruhul ibadah hebat aki-aki tiluan teu eleh siap marhaba ka masjid ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika nyaho aki-aki keur marhaba nang tilu-tiluna tetangga masjid nyetel radio kenceng teuing lagu-lagu Sunda meuni harus kadeng ka jero masjid cak di dieu aki-aki sing haruleng ngadenge lagu geus semet dieu cek nu saurang dak nitah ngosan
Carita cinta nu urang beda bahasa cinta ingat ke pamajikan geus mararawat sing salagruk careurik di jero masjid. Jika kidul ay berombong lompatan kabelah kidul. Jika kaler lompat di kabelah kaler ngulon ngetan moal nyaram sing harulan ay lompat ka mana di marhaba nabi kalau lompatan. Mari kita hidupkan kembali marhaba insya ayeuna geus modern komo di Bogor mainna kerame usum para habaib hadroh diiringi malam Jumat teh blablug di ditu di dieu ya nu penting mah marhabanakeun hadroh mah itu mah budaya ya ada sebagian mengatakan syiar Islam tapi yang terpenting kita adalah marhabana sing leres da sing teu dinukituan oge ai urang bener-bener mah khusyuk ngadekeunana macana insyaallah bakal bijil zauqun nikmah dina hati urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal. Bahkan ini kontroversi, ada juga sebagian yang mengharamkan da baheula cenah Kangjeng Rasul keur hijrah di Mekah ke Madinah ku kaum Ansor di Madinah Kangjeng Rasul disambut nganggo rebana dengan bahasa dengan ucapan tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajib syukur alaina ma da'a lillahi da'. Saking bahagianya kaum Ansor yang menyambut Rasulullah, nyambut Kangjeng Nabi, nyambut utusan Allah hijrah di Mekah ke Madinah sambil meneteskan air mata teu karasa bari nabehan rebana bari maca tola al badru alaina. Tapi Rasulullah isyarana naon Nabi teu ningalikeun kana rebana, Nabi nengak ningali ka luhur. Alim ngadamu alim ningali kana terbana. Nu kaduana ketika Rasulullah waktu belum mendapatkan risalah dari Allah ke Kangjeng Nabi masih kene ngora kene masih pemuda kene harita kadenge ti kajauhan di Mekah aya anu keur ngayakeun walimah nikahkeun ngayakeun hiburan rebana. Kangjeng Rasul ngadenge ti kajauhan naros ka sahabatna ka karencangna cek Kangjeng Nabi eta sora naon ada yang sedang walimah cenah di sana ya Muhammad. Kangjeng Rasul penasaran hayang nyaho eta teh sora naon kos kumaha dideukeutan ai urang mah logika manusia biasa lamun ngadenge hiji sora lamun ti jauh leutik dideukeutan geus nepi kana sumberna pasti beki harus kana ceuli. Kangjeng Rasul mati balik beki dideukeutan teh beki leungit sora rebana teh beki eueuh makin deket makin tekadangu ku Rasulullah nepikeun ka akhirna Kangjeng Nabi sampai ka tekadanguna eta sorbana Kangjeng Rasul sampaikan ka sare di deket tempat eta walimah. Artinya apa? Kuping Kangjeng Rasul diraksa ku Allah, terjaga, tidak pernah mendengarkan hal-hal seperti itu. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, selesai cukur rambut di marhaban akikahan dah hayang kalau teh boga anak teh soleh jeung soleh akhlakna bagus amin. Mun lalaki utama cek ulama 2 dombana, mun awewe cukup hiji cek ibu pan anak abdi awewe boga dombana leutik mereka cantik dari India teuing mena leutik olahkeun China sing loba supaya walatra kebagian kabeh insya ulah cerah di ditu usum korban panitia nu benter ti hulu kakanyut kabeh ku panitia lebah nini aki-aki diberi kerewedan daging liat caroplok kuntuna ulah nini aki-aki diberi daging liat coplok kuntuna nu buta bisa jadi bentah aya nu buta jeung nu bongkok cek nu buta ngomong ka nu bongkok ka babaturanana kok cenah aing hayang dang di restoran da mata aing mah buta teu ningali di mana cenah restoran ayana cek nu bongkok di ditu cenah sok aing digeneng mana duitna pas tembokeun bener 100.000 kantongan ku nu bongkok ai datang ka restoran nu bongkok khianat cek nu bongkok lah si eta mah buta ieu moal ningalieun tukeran heula ku aing korupsi akhirna mah nu bongkok 50.000 di kantongan 50.000 dibalanjakeun aing geus hasil balanja geus dibawakeun tah ku pembawantuna diteuneun ka daharan luhur meja dipilihan ku nu bongkok ai nu ngarareunah nu arempuk diteureun hareupeun nu bongkok ai tulang taling daging liat teureun hareupeun nu buta cek nu bongkok tah kadang restoran geus aya hareupeun mana geus huapkeun ta kadinya cek nu buta ieu heuh gegel pas digegel ning liat atuh sing kenceng egel make tenaga nu buta nepi ka narik napas
kenceng teuing beureun ngegiangna katarik ulat panon ai brai teh bunta cager harita kene ningali kadaharan luhur meja mun lain bararagus dagingna empuk hareupeun nu bongkok ai hareupeun maena ditempot tulang taling wungkul jeung kerewedan daging liatna cek nu buta anyar cager bongkok sia khianat ka aing nu boga duit aing diberi daging kos kieu ngambek nyokot gelas paedogeun kana bongkokna bek cager bongkokna harita kene nu bongkok rek ngambek teu jadi cek nu buta ulah ngambek sia kok maneh bongkok jadi bagian cager aing buta jadi cager geus sesalaman weh sesalaman di restoran balik di restoran usum rambutan datang ka jalan cek nu buta anyar cager kok eta naon mah di baragus kitu eta teh buah rambutan oh eta rambutan teh nu kitu pan aing kamari nyaho ngaran tabuh rupa da aing mah buta teh nyaho cu aing pangalakeun ulah seru batur dan nu buta anyar cager nyahoeun nu bongkok tukang khianat ngodok kantong aya duit 10.000 ya kue kuliah 10.000 nah kantong nu bongkok anyar cager aya duit 50.000 menang korupsi dasar hawak akhirna nu 10.000 ge dicokot terekel ne karena butan batur ti kosewan gede bugrag-grag ninggal teu teas aibek teh pan bongkok deui ieu nu buta anyar cager yang seurikeun beureun kagugung geus bongkok cager bongkok deui hihi nepi keur ka seuri nepi ka peureum aya rek beunta teh teu bisa buta deui eta contoh jelema teu syukur nikmat ka Allah Subhanahu mun urang syukur nikmat mah hidup sudah diberikan hidayah oleh Allah kita sudah dijadikan Islam ikuti semua perintah Allah Subhanahu wa taala laksanakeun syariat mendidik anak dengan syariat Islam beres di hakikahan cek Kangjeng Rasul kadituna ayu almahul kitabah ajarkeun Al-Qur'an heula ka anak-anak urang sadayana makanya di Bogor mah baheula sok rajin ngajar ka anak teh biasana indung cek indungna neng geulis kasep ka dieu ngaos si Omi cenah tuturutanana nyebut teh tuturutan kunaon disebut tuturutan indung nu maca anak nurutan turutan uminya bafataba fabatafa mim domahmu bafamu turutan gua alif domah umim kasroh mi umi turutan ku budak-budak pinter nggak bisa ngeja mamah neng udah bisa cek indungna coba mama pengen dengerin ya mah iya mim patamata patata mim domahmu matamu celangung saja coba ece bunten akang tadi Ustaz Badrus Salam bacakan ayat Al-Quran bagaimana terdengar oleh kuping kita sampai ke hati kita cek ibu lamun anak aing nu maca takori nu neme nu kadua ngaoskeun Al-Quran ibu sampai diam bapak sampai diam sampai khusyuk mendengarkan ciri urang dia imanah kuat amin ya Rabbal bergetar hatinya timbul keinginan anak aing kudu bisa leuwih ti kitu anak aing kudu jadi ahlul Quran di mana awalnya berikan didikan Al-Quran kata Nabi ayu alimahul kitabah anak sudah bisa mencerai doa Allah sok ajarkan heula Al-Quran ti heula ka anak-anak urang sadayana bulan puasa anak tadarusan di masjid kadenge indungna keur olah bapana mah keur anger we teh nyawa anakna keur muka Quran di masjid di bosola A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Indungna kagoreng lauk nepi katutung dan ngadenge seorang anak keur tadarusan di masjid rei bijil dina hate berenang di mana aing mau teh anak aing moal cicingeun pasti mang macakeun Quran keur aing bapana dibedakeun Pak itu anak urang keur maca Quran Pak bapana korek jatuh dah sami anak urang geura udang dengekeun respon salakina alhamdulillah mi mudah-mudahan sing dibarokahkeun ku Allah ya mah dihudangkeun ku pamajikan nepi ka subuh anger weh Pak itu bedug di masjid oh bedug mah di masjid ai sumut ngajawab ai mata peureum batur geus beres salat bubar Pak bubar tuh di masjid ngeusan salatna sukan gaya keneh orang kalau tipis iman kan begitu banyak alasan pamajikan keheul ka salaki ngahudangkeun teu keun hudang akhirna kacai ngala wudu
beres wudu make mukena ngamparkan sajadah hareupeun salakin ukur kerek niatna mereka kencang usolli ala hadzal mayyit coba majikan ai berbet lompat salakin aing salatun ku majikan perilaku umat Nabi Muhammad harus seperti itu insyaallah dia mas saleh-salehah amin ya rabbal. Maka perintah Nabi iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca oleh kalian Al-Qur'an karena Al-Qur'an bakal nyafaatan orang kin di yaumil qiyamah. Di alam kubur akan jadi teman sejati kita. Amin. Ya Rabbal. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, saya tertarik dengan yang disampaikan oleh Sayyidina Ali. Hujan. Mudah-mudahan yang telah minta agung insya